Hoyong terang apa karakterna eta jalmi teh tinggal babaturanna. Nah eta baturanna teh jalmi sae, pasti eta jalmi teh murang kali sae. Lamun murang kali teh jalmi awon, rencanganna pasti jalmi awon. Maka lamun hoyong apal karakter hiji jalmi mujalasah sareng saha eta murang kali, maka tempat anu sae bakal nyana kana kasaean, tempat anu awon bakal nyana kana kaanawonan. Lantas al anil mar'i was'al qarinu. Anjeun ulah nanyakeun hiji jalma tapi tanyakeun teh babaturanana. Sabab babaturan anu ngarejengan jeung anu direjengan bakal milu. Lamun urang sasarengan sapalih ulama nyebatkeun man jalasa ma'a samaniyata asna minan nas jadahullah samaniyata asya. Sajalmi anu direjengan jeung 8 jalmi maka bakal tambah-tambah 8 perkara. Hiji saurna teh man jalasal agniya zadahullah hubbud dunya warrobbatu fiha. Nomor kahiji sajalmi anu rejengan jeung jalmi anu beunghar, maka eta jalmi bakal tambih-tambih hubbud dunya, cinta kana dunya, warrobbah fiha jeung kasengsem urang kana dunya. Sabab urang seseringan seueur sasarengan jeung jalmi anu beunghar. Sasarengan teu sasarengan oge ninggal jalmi anu beunghar. Resep ninggal jalmi beunghar akhirna urang bakal cinta kana dunya, cinta kana kabeungharanana. Nu akhirna urang teh hayang boga dunya. Poho kana tujuan hirup marokan prasangka urang teh eta teh tujuan hirup marokan kabeungharan teh mangrupikeun kabagjaan. Can tangtos. Sabab kabagjaan mah lain aya dina kabeungharan ngan prasangka urang marukan beunghar teh mangrupikeun kabagjaan. Teh sakedik jalmi anu beunghar tapi hirupna teu bahagia. Teu sakedik oge jalmi anu miskin hirupna bahagia. Man kabeungharan teh lain sumberna tempatna kabagjaan. Jalmi anu mujalasah jeung jalmi anu beunghar saur ulama zadahullahu hubbud dunya. Bakal tami-tami cinta kana dunya. Ari dunya teh nyaeta hiji perkara anu aya dina diri urang yang motivasi urang hirup di alam dunia. Urang tuang kersa tuang, urang kersa ngaleueut eta teh dunia. Urang gaduh acuk, urang gaduh jabatan, urang gaduh kedudukan, urang gaduh ilmu, urang gaduh pamor eta teh dunia. Eta sadayana kebutuhan urang. Anu mana eta kebutuhan teh ulah diikat cinta. Ibu gaduh mobil simpan, ulah simpan dina hate. Anu riweuh teh di mana mobil diasupkeun kana hate. Paneh sing ngasupkeunana. Atosna simpen na ceng-celengan, simpen di bank atosna ulah simpen kana hate. Tah ieu anu teu kenging teh diasupkeun kana hate, lain ulah gaduh dunya. Mangga gaduh dunya ngantong diasupkeun kana hate. Sabab ulama ge aya ulama anu beunghar. Imam Syafi'i terkenal, Imam Syafi'i teh jalmi beunghar. Imam Syafi'i teh guruna teh ka Imam Hanafi, ka Imam Malik, sareng ka Imam Hanafi. Mazhab Syafi'i anu urang diturut urang. Dan di waktos Imam Syafi'i guru ka Imam kamurina dina waktos harita teh datas ngantunkeun Imam Hanafi. Imam Malik tos ngantunkeun ka murid-muridna. Waktu ngantunkeun ka Imam Hanafi, Imam Syafi'i aneh. Ternyata Imam Hanafi nuju ngawulangna salikna teh dina kaayaan anjeunna dina kaayaan kabeungharan.